Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu desa rang pidangan dongeng Sunda Mitra urang ngadongeng denya. Urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantuna jajar carios si Odon atanapi Raden Somang anak buaya kajajadennya. Mugia itu dongeng teh janten hiburan bae atuh ngahibur baraya di mana wae ayana. Menuju menjalani aktivitas sewang-sewangan mugi aya kesehatan lahir sinderangan batinnya mangga supados senyang kolong tinggana waktos urang sami-sami dangukeun di kumaha teras ka ieu carita wilujeng ngadangukeun prung ah. Tingali Raden Somang meureumkeun panona terus kunyam-kunyam we. Tilila kadenge si Mamang tuang obate ngoceak. Da eta atuh leungeuna digegel ku anak buaya anu ngadadak jadi galak. Ting kunaon eta buaya teh? Nu tadi nalineuk teh ngadadak jadi robah. Si Mamang tuang obat atuh reuaseun ningali kitu mah ganjang mapatkeun dicampe pamakena. Bikin alukin di tanah kebuaya. Tapi aneh batan taluk mah kalah kebeki galak. Jampe nanti temetu. Hei, kenapa ini ya? Jadi kia gini. Hei, taluk siapa ini? Taluk. Cek si mama ngali tete cari tawe kaya tanah kebuaya. Anulala joge hari tete kaget nah cenah. Kapan tadi mah eta buaya teh nurut we ka si Mamang kiwari mah kawas anu ngalawan. Alah, kunaon nya eta anak buayanya tadi mah nurut pisan eta ka si tukang obat teh. Hayu ditinggal itu kawas rek nyerang kitu. Enya ce kunaon nya aneh buku paur tinggal itu. Talengin si Mamang digegelan baik. Wonya, teh sangka anak buaya teh. Jadi ngedak dumadak galak. Kunaon atuh? Piraku weureuh mah kitu. Jadi parabna nahaon tak ku si Mamang obat teh? Kitu cenah cuk nalajo ge sarua. Dengar ati. Ningali kaayaan anak buaya nu ngadada kejadi galak. Tapi pikeun ari si Somang atau Raden Somang mah cecangiran we. Ningali kitu mah teh sabada teh teu leupas tina pagaweanana. Atuh si tukang obat harita teh manehna teh jadi beki soak sabab eta anak buaya teh kalah ka beki galak. Engkeruh abur ya mah. Alah, aduh, aduh, aduh. Tolong ya, tolong, tolong. Cek si Mamang ada tetelu empat sakelu empat lampet we geus teu nolih nanaon ninggalkeun lapak dagangan anak atuh kalah ka dilalajoan we kuna lalajo. Sidengkeun eta anak buaya katingali calawak we atuh nu lalajo oge manehanana langsung pahibut pirat da sieun digegel ku eta anak buaya. Mang Odon nuker ayah di jongkok nog. Manehna ge reuaseun aya naon cenah ngadenge anu pahibut. Ah, aya naon itu lalumpatan segala. Wah, aya copet begitu. Kejadian naonnya? Cik Mang Odon atuh ari manehna teh langsung merhatikeun kanu lalumpatan papangna mah rek nyawankeun aya naon cenah jeung hariwangku si Somang. Atu barang tepi ke tempat lapak tukang obat.
Ketingali harita si Somang teh keur newak anak buaya. Aneh ku si Somang mah ditewak teh menilineuk. Malah mah eta anak buaya teh kawas anu atauheun atawa bungaheun ditewak ku Raden Somang teh. Ulah aja nu tadi lalumpatan ogi ningali aya budak eta newak buaya langsung jadi kataji. Malah mating kecewiswe jeung pada baturna. Alah, tingali itu aya budak tuh. Hebat eta budak teh leuwih hebat tibatan tukang obat nu tadi si mamangnya. Itu anak buaya teh tuh lineuk geuningan ditewak ku eta budak mah. Beureunan geus embungeun tah dicocok ku si tukang obat. Enya ce, tingali eta kaos anu nurut kitu ka eta budak mah. Enya. Atuh Mang Odon ge harita teh langsung ngadeukeutan ka Raden Somang atau ka si Somang. Jang. Nah, kalah ka nyonyo anak buaya. Hanya atuh da karunya. Tadi Mang ieu ngamuk. Kanumbogana nyata si tukang obat. Nanti lompat ting ka mana lah. Ya kuing di tewak we karunya ku kuring teh. Pusing ngege akan anu sejen cik Raden Somang tinggal bajakan anu sabenerna lamun eta kajadian teh nyaeta pagawean manehanana. Itu kutan teh terus kumaha tuh ing sia hayu yang balik mang ngan memeh balik ka imah urang piceun heula ieu anak buaya teh ka walungan. Karunya lah hayangeun bebas bisi katewak diku tukang obat. Ya hayo tuh hayo bukeus kitu mah duanana tinggalkeun eta pasar rek muru balik we cenah ngan memeh balik rek miceun heula anak buaya ka walungan. Itu walungan yang sok atuh geura piceun eta anak buaya teh cik Mang Odon eta ka Raden Somang. Hanya cikan ku uing kuring urang piceun eta anak buaya nu keur cecakeut teh langsung diomongan we. Ayeuna mah maneh teh bebas maneh bakal balik deui ka alam maneh moal rek dikakaya ku manusa juk itu tuh sok gerang ngojay. Lung harita teh anak buaya dialungkeun kecepek eta anak buaya teh ngojay bari heuy cacalawakan we beureunan ku Raden Somang mah kaharetieun yen eta buaya teh cacarita nganuhuneukeun. Jik na uing rek balik ya. Cek Raden Somang bari ngalewas ninggalkeun sisi walungan ngajakan di Mang Odon bikin neruskeun di rampah. Hayu mang beres lah. Dipiceun nya atuh hayu ah. Ayanya benya. Karunya tata si tukang obat yang berpasti bakal neangan anak buaya. Kumaha lamun ke nyalahkeun ka ujang. Moal dek pijen wek itu udah ngamuk lah daripada kitung ke ngegelan ka nu aya di pasar. Enya dua anak terus ke batwe umampah badi ngarobrol teka rasa dua anak tinggis tepi kaimah atu tepi waksa tepi kaimah karasa leles lungse dapukur ada anggang di pasar kaimah nate. Tapi oke jang lah capek ki ya. Lah
ini ah kalah kawe capek na sebenarnya mah ya hari ngajua nog duit na tisabaraha di bank pas-pasan we jang hari digancang dijual bubu butuh jang cukupan pengabutuh siapa poe lah jadi teh cukupnya etik merenwe tak duit na teh nya buku ge lah atau dah meri nage ukur saetik jang nog nage pasti saetik gitu ari tate cek eta mangodon atuh si Raden Somang karunya ini kali gitu mah bener og karunya nate cenah eta mangodon teh keur mah capek kudu bu ngajualan nog ka pasar anu sakitu lumayan jauh sedengkeun ari nu dijualna teh ukur saeutik ha karunya eta si Mamang keun sia sina ulah capeun ke malah jeung sina bak bungaheun tinggalikeun wae isukan ceuk eta Raden Somang ting nu naon deui nu bakal dipigawe kumanehanna ngan bae hari tate basa poe isukan tara-tara hari tate Raden Somang teh menta bikin ngangon meri hah ayeuna mah Mamang pere kapan kamari tas di pasar capek keun ayeuna mah ku uing urang angon tah meri tate ah nyarek angon mah syukur we jang padahal makan we da Mamang yang ngesak jag deuyeung lah karunya Mamang pasti bakal capek kene kan we ku uing lah jangan kade we jang ulah hees lamun ngangon meri teh bising keder dihakan niku orai atau bisi ayah satu galak moal tenang we kalem lah cik eta Raden Somang atuh ari geus kitu mah Raden Somang teh ini tuh dek angon meri meri digiringkan dibawa ke sawah. Saka kuma biasa diangon meri ditetah barang hakan neangan ke hakanan di sawah. Beres hari tate meri barang hakan, eta meri tidak tewak. Hiji-hiji. Tah. Mane ayeuna geus bentet sia. Tadi ku aing bakal ditiup tah bool teh. Cik eta Raden Somang barikep kana meri terus bujurna teh ditiupan hiji-hiji. Ting naon maksudna eta? Bool meri ditiupan geus beres ditiupan mari tate. Dilepaskeun we. Malahan mah digiringkeun dititah. Baralik we ka imah. Kakandang na ayo ayo nama siya mantok tuturkan aing sok tuturkan tah tapi kai mah langsung we laporan kamang odon lamun ngangon teh geus beres beres mang merina geus diampihkan ya nuhun jang lah hari ingin diampihkan mah soka itu tuh geradahar kapan Mamang teh buka duit kemari mah tes ngejual nog teh ya jadi tuh isi yang dahar jeng noradangin ah cik eta si Mangodon nita dahar wey kak Raden Somang koloyong atau Raden Somang teh apawon is gitu mah dahar wey sakumah biasa caturkeun poe isukan basa Mang Odon teh ngaroris merina diteang we ka kandang sabab biasa rek nyokotan nog ngan aya nu matak aneh sabah dari angon ku eta Raden Somang mah katingali harita teh di kandang meri teh nog teh loba malah aya ratusna
Huguhwe atau coloho kaget asa teka harti cenah. Meri anut ukur tinggal salapan, tapi ngedogna ratus-ratus. Alah, nah itu teh salah ketinggalian aing gitu. Ya, nah nog teh meni loba-loba teuing. Kawan meri teh ukur salapan siki ya. Tapi nah nogna ratus-ratus kieu. Alah, teka harti ya mah. Langsung we arita teh si Mamang nyata mangodon teh balik di we pepeja ka Raden Somang. Alah Jang, Jang ya ya kade Jang. Heh, aya naon? Aya naon kawas anu manggih ka kaget kitu? Tingali di kanang meri. Tuh tingali. Meri Mang teh endogna loba aya ratusna. Sate ka harti. Nanti tinggalian nungkul atau itu benar. Cikan, alah. Jadi lobanya, Mang. Ngendongnya ken baik atuh, ulah aneh, ulah kaget. Daku uing kamari teh dititah. Awas ya, mane. Kudu ngendongnya sing loba, karunya Mang kasih Mang Odon. Tak itu. Alah, benar, Jang. Benar, teteh. Benar. Atuh, eta Mang Odon teh manehanna teh satengah teu percaya. Tapi ari ningali kanyataan mah memang bener nokna teh jadi aya kana ratusna. Tong geus tong aneh tong kaget lah sok ngera bawaan tak nokna dibantuan ku kuring. Nya Jang, aya tuh. Alah. Ieu mah tuh kaya kieu mah. Kusapoe ge Mang. Bakal hasil gede, Jang. Namun merina ngedogna ratus-ratus kia mah. Cik Mang Odon manena teh bunga. Ayo nama. Satu hati ribut we ada tate mawaan yang tak nog. Di wadahan. Tah. Loba kapannya? Oke mah, namun ngajual teh mah menang duit saeutik. Pasti bakal gede lah. Ya mudah-mudahan we Jang. Iku mahakeun sabenerna mari Mang. Piraku dicaritaan unggul mah. Dicaritaan unggul ku uing. Terus ditiupan we boana. Atuh huleng Mang Odon teh ngahuleng. Aneh cenah eta budak teh. Tapi manehna teh hayang ngabuktikeun dina bener cenah caritaan eta si Somang keun we cenah isuk mah sinari angun deui. Dina poe isukan eta meuri teh bisa kumaha biasa we diangun deui ku Raden Somang. Geus diangun terus diampihkeun terus isukna teh ditingali deui ngendogna. Tetela bener kawas kamari nog teh aya di kana ratusna. Kukuwe ari ngingali kitu mah tetela memang kenyataan. Saha sabenerna eta budak teh tiap-tiap diangon ku eta budak meuri teh jadi anakna loba meuri teh jadi endogna loba teu kaharti. Tapi kene lah kaya kieu mah aing bakal tereh beunghar atuh. Siapa meri teh ngasilkeun nog 100-100. Aduh. Alah. Nya tereh beunghar kayak tereh boga duit aing. Ceuk eta Mang Odon manehna teh geus kabayang lamun merina ngendog 100-100 unggal poe. Tang tue cenah gancang boga duit. Bakal gancang beungharna teh. Manehna gede harepan kahirupanna teh bakal robah. Kulantaran nog meuri teh geus aya ngaloba. Da aya dikumpulkeun dipikeun ka sababaraha poe mah. Tangtu we cenah kete bakal kawalahan ngajualna. Atuh ditungtutan we nog meuri teh dijual di ka pasar. Berkah ayeuna mah hasilna teh mucek kieu. Malah mah kulantaran tipoe ka poe minggu ka minggu. Nog meri teh mingkin loba bae.
Atu eta mang odon teh. Manehna teh ngebejaan we ka bandar nok, isi butuh nok mah datang we ka imah. Atu dina poe harita mah kabeneran harita teh nu datang nyaeta bandar nok nyaeta Bah Duyeh. Jikan nah benar gitu loba nok aja. Lah sok we tinggal itu kali itu tuh. Pokona mah loba bah. Yang cihan orang teh yang atuh Bah Duyeh teh panasaran manehna teh init ka kandang meuri. Hayae we geringan meurina mah ukur salapan siki. Kira kunaon loba. Ih, ulah ditinggali meurina bah. Tapi nogna. Sabab meuri kuring mah teu ilahar jeung batur. Najan meurina salapan siki, tapi nogna mah ratus-ratus. Hayae. Nama naji kan urang teh yang. Heuleuh. Itu nog meninggalah ya. Jeuk Bah Duyeh manehna ge. Percaya kana caritaan Mang Odon. Tetela bener. Najan merina ukur salapan. Tapi nogna mah ratus-ratus. Haik iya mah. Abah teh moal hese nyiar. Gue engke mah ku ngapoe ku abah bakal dicokotannya jang. Mangga. Ya saya we bah lah. Ngara abdi teh capek kudu ngajual ka pasar lah. Pek we masalah harga mah urang bade mikeun. Nya gampang urusan eta mah. Atuh teu mimiti. Rita mah eta Mang Odon teh teu kudu hese capek ngajual ka pasar. Sebab aya bandar nog nu datang ka imahna. Bah Duyeh sok sanajan manehna ge ngarasa kaget. Asa kakaraeun teuing cenah. Aya meuri anu ngendogna teh bisa loba. Tapi keur manehna teu loba pikiran, nu penting mah manehna bak meunang hasil nyihar nog teu kudu hese cape cenah. Atuh lila kalilaan mah Mang Odon teh kahirupanana robah. Sabab penghasilana beki nambahan alatan dibantu ku eta Raden Somang. Merina anu aneh ngendogna teh bisa ngaloboba. Atuh eta Mang Odon teh jadi roba duit malah bisa ngahadian imah sagala rupa. Malahan mah boga tutunaan atuh pikahirupanana teh susah ayeuna mah malah dikit-dikit kapipapi beunghareun. Atuh pikeun Pak RT harita teh manehna geus bungaheun ningali kahirupan Mang Odon satu tasna di baturan ku eta budak nu nelah Somang. Kahirupana teh jadi robah. Alatan panasaran natamu we nah usaha naon cenah. Da kasakanya ho Pak RT mah usahana teh kana ngangon meuri. Caturkeun Pak RT geus aya di imahna Mang Odon. Terus harita teh tuanya. Ke alhamdulillah Mang usaha teh jadi maju yeuh. Kahirupan Mang jadi robah. Nah usaha naon kukuring teka tingali. Mamang mangka tingali ukur cicing we di imah. Ya gitu we cicing di imah dari dulu usaha nama. Nyata si Ujang. Yang Somang di ngangon meritik Ujang Somang we. Ke. Jadi te usaha naon-naonnya. Tetap ngurus meri. Ya. Tapi kena kahirupan mamang teh ketingali kukuring. Jadi mungkin maju. Loba-loba bahan.
Piraku ari kana usaha kana ngangon meri atau ngurus meri mah. Eh, buku ge ukur kana meri we. Tapi sanajan ukur ngangon meri, tapi hasilna mah mucekil. Sabab meri teh bisa ngenog ratus-ratus tak itu. Jang RT, cek mangoron dijelaskeun we. Teding diding clear, teding ding clear sindang jeng siloka. Ae ke nah benar gitu. Piraku meri, aya ukur salapan siki bisa ngasih ke ratus-ratus. Bisi percaya mah, bisi tepercaya mah. Pekwe pirari kayak itu tuh. Yang ku jang RT ka kanang. Hanya cikan, kurang periksa. Atuh harita ke jurung ku kepanasaran, Pak RT teh mariksa we ka kanang meri. Di kanang meri teh aya si Somang anu keur harita teh ngobrol we jeung meri kawas jeung batureunna, kawas jeung sobatna. Basa aya Pak RT kadinya, atuh harita teh kadeng Raden Somang teh cerita. Aya Pak RT geuning. Nah, aja teh Pak RT. Jang, bapak teh rek ningali ceuleuh. Walah, eta nok meni loba kitu, Jang. Aduh, bener we. Teteh lamarina mah ukur salapan siki geuning. Tapi nokna mani ngaleuyah kitu loba. Enya. Ieu meuri teh hebat ye. Sapoe nokna bisa loba. Atuh Pak RT harita maneh nanti ari geus ningali kitu mah percaya. Langsung balik di we. Cacarita deui ditujukeun di ka Mang Orhon. Benar Mang teteh lah. Jadi sapti saprak diangon ku Jang Somang eta meuri teh jadi ngendog hae loba kitu nya. Benar pisan Jang RT. Berkah Mang teh ngukut eta budak teteh lah geuning mawa kana milik kana rejeki meuri teh jadi ngendogna teh loba we tak kitu. Alah nya alhamdulillah we kitu aya parobahan nya kuring ge milubungah we Mang. Syukur we atuh ari kitu mah. Nya. Percaya ayeuna mah. Kaharti lah. Kaharti cek Pak RT. Atuh ari geus karuhan kitu mah Pak RT mah pamitan we balik mulang ka imahna. Bari jeung sajajalan mah manna teh ngocomang sorangan. Sok sanajan teu kaharti ku aing. Tapi da kenyataan merina mangodon teh ngendogna ratus-ratus disaprak diangon ku eta budak hebat oge eta budak teh nya nya saha eta budak sabenerna nya sabenerna mah teu kaharti tapi keun wae meureun geus milikna mangodon kitu eta ceuk Pak RT. Tu kakocap we di lembur eta mah Mang Odon kiwari geus jadi jelema anu dianggapna teh beunghar malah mah bisa bebelian sagala rupa meuli tanah sagala pikeun Mang Odon mah ugu ge asa ngimpi disaprak ngukut si Somang atau Raden Somang kahirupan teh aya parobahan suksana aja teh saeutik rea urang dinya anu curiga wah bawa cenah Mang Odon teh munjung atau muja tapi basa di teang ka imahna ditanyakeun naon usahana loba anu calohok sabab tetela merina teh cenah bisa ngenog ratus-ratus sabenerna mah teu kaharti
sabab asmamanya ayah merinu sapoy bisa ngedok nanti loba. Tapi barang dibuktikan memang benar, atuh hari tamang odon teh jadi sabibir hiji we. Hele mitra wako esna parantus tenya kapan cagela urang tu raja jara carita si odon antena pira den somang nui kadi urang teraskin dinasiri anu salajeng ngatumang salan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.